tos nepi ka tamat nyaeta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala hadika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sanatu abu ulaka bi nikmatik alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta sabalen beres doana sumaya keluar di suratil atiyah surat sumaya keluar terus maca eta si jelema teh hadis suara ing ikilek surat wal ayatil atiyata jeung pirang-pirang ayat anu bakal datang nyaeta surat Fatihah terus baca Fatihah terus alif lam mim ta ina hartina Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim alif lam mim teh naon hartina Syekh Jalalain Suyuti dina tafsir Jalalain Imam Sawi na tafsir Sawi nyarios Allahu a'lam bi muradih Allah anu maha uninga kana maksudna alif lam mim naon maksudna Allah ku huruf alif lam mim Allah nu uninga ka ulama teh nyaho Syekh Jalalain Suyuti nu kaliber dunia pangkat wali paling tinggi zaman harita Syekh Jalalain Suyuti disebut mujtahid ahli tarjih ngarang kitab 500 buah kitab teh gede termasuk tafsir Durrul Mansur itu 8 jilid tafsir Jalalain mah jalal 2 Jalalain teh 2 jalal Jalaluddin Mahali jeung Jalalain Suyuti nu kahiji guruna Imam Jalaluddin Mahali anu kadua Imam Jalaluddin Suyuti disingkat Jalalaini 2 Jalaluddin nu hiji guruna diteraskan ku muridna Imam Jalaluddin Suyuti nepikeun ka surat Kahfi tengah-tengah tuh nepi ka surat Kahfi akaituna diteraskeun deui nepi ka surat An-Nas qul a'udzu birabbin nas jadi tafsir Jalalain teh 2 imam besar ngaranna Jalaluddin nu hiji Jalaluddin Mahali 2 Jalaluddin Suyuti sarua Allahu a'lam bi muradih Allah nu maha uninga kalan maksud Allah bidalika ku alif lam mim jadi tawanian ngahartikeun teu meunang samarangan raja wali raja ulama ge nyebutkeun Allahu a'lam tak urang tong nyebutkeun Allah nu langkung uninga Allahu a'lam Allah nu maha uninga tong nyebut langkung uninga a'lamu lain isim tabdil ieu mah isim fa'il Allahu a'lamu Allah nu maha uninga entong Allah nu langkung uninga nang urang sok wallahu alam Allah langkung uninga salah nyebut langkung jadi salah isim tabdil isim fa'il Allah anu maha uninga anu uninga pisan gitu kahiji ta ilmu teu meunang nyebut leuwih uninga ka Allah naik leuwih ti saha teu dauh bandingan ai leuwih mah biasana aya perbandingan antara nu ieu jeung nu ieu hampir sami tak ieu langkung sakedik kitu langkung uninga langkung jangkung langkung gede langkung gagah langkung kekar langkung kuat anu ngabandingan ngan langkung saeutik ieu mah Allah mah teu aya anu ngabandingan ilmuna maha uninga ari dina Quran huruf rahasia aya 5 macam 5 huruf kahiji sahuruf kadua 2 huruf katilu 3 huruf kaopat 4 huruf kalima 5 huruf tak kabeh ge rahasia eueuh nu nyahun angin nu dibere nyaho ku Allah nyaeta pangkat wali kutub ari syaratna wali kutub aya 15 kahiji syarat kadua ciri nek disebut syarat mangga nek disebut ciri mangga kahiji syaratna wali kutub aya lama asrara ma'ani awa iliswar kahiji wali kutub mah aya lama kudu nyaho asrara ma'ani awail suar pirang-pirang rahasia pirang-pirang maknana pirang-pirang mimiti surat dijajal ku para wali maneh disebut wali kutub maneh ngaku wali kutub disebut wali kutub nyebutkeun nya rumah sa maneh wali kutub mohon coba naon hartina alif lam mim hek teh nyaho bohong wali kutubna dasaratna wali kutub 15 nu kahiji aya lama kudunya ho eta wali kutub asraro kana pirang-pirang rahasia ma'ani pirang-pirang makna awa ilisuar pirang-pirang awal pirang-pirang surat nu 5
5 macam kahiji sahuruf. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun naon hartina nun kudu bisa ngajelaskeun. Paeta naon nu kadua qaf wal qur'anil majid. Tah qaf nun eta rahasia mimiti surat nun qaf sahuruf anu 2 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Ha mim. Naon hartina hamim? Teuing lain wali kutub da wali kutub mah dibere nyaho ku Allah. Ata geus luhur pan ilmuna. Ulah samarangan nerapkeun wali kutub teh hayo diasupkeun kana YouTube. Diasupkeun nya besok inilah wali kutub. Tong dibeja-beja da anjeunna ge henteu rumasa jeung henteu ngaku. Jadi wali kutub mah tingkat tinggi zamana aktob. Tadi dia pasantren aktob, zamana kutub aktob ngalap berkah. Aya nu protes, nah mangalen pasantren teh aktob ngaku-ngaku wali kutub. Pangkat aktob mah tuh tinggi, pasantren yang aktob berarti ngaku wali kutub. Har ari majelis Rasulullah di Jakarta pan aya majelis Rasulullah nyata pimpinan Habib Mundir Al Musawa ayeuna diteraskeun majelis Rasulullah ku para penerusna para baib. Majelis Rasulullah komo leuwih luhur teh mah abdi mah majelis Al Aktob, majelis pirang-pirang wali kutub. Itu mah majelis Rasulullah mungkin luhur itu mah komo. Majelis Nabi Muhammad. Tuh, ini majelis pembela Rasulullah. Tuh. Jadi lamun bahasa urang mah ngaran Majlis Al-Aktob. Jadi Al-Aktob teh ngaran Majlis Al-Aktob pirang-pirang ji santri nama lain wali kutub. Ieu mencana naon geus nuduh cenah naon ngaku-ngaku wali kutub Majlis Al-Aktob sanes. Wali kutub teh kada apa nu katilu hurufna tilu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Naon hartina? Teuing Allahu a'lam bimuradi. Allah nu maha uninga kan maksudna. Tah ku wali kutub mah dijelaskeun sadayana, dibongkar sadayana. Apal naon hartina alif lam mim. Teu disebutkeun dina kitab kieu. Apaan ieu mah kitab kapenakna teh ku jalmi bodoh, ku jalmi awam. Bisi mun bahasa urang mah kafitnah, bisi teu percaya nah hartina teh kieu. Mentak teu ditulis. Eta mah khusus jang tingkat tinggi pelajaranna ge para ulama gede sok ngarariung tadi jelaskeun. Teu ditulisna nu kieu bisi kanyahoan ku jelema awam heg we teu percaya. Kanyahoan ku jalmi awam teu percaya ge. Jadi berita-berita wali jeung berita nabi mah karamat, berita nabi mah mujizat. Jadi lamun aya nu teu ngarti teu harti ku akalnya, akalna tuna heula. Akal simpan dulu, dihadapina ku iman. Tah para wali kutub teh apal naon alif lam mim. Apal hartina. Anu kaopat hurufna opat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim ra. 4 macam. Alif lam mim shad 4 hurufna. Anu kalima 5 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf 5 huruf. Kabeh ge singkatan, kabeh ge rahasia. Tah para wali kutub mah apaleun hiji-hijina nepikeun ka Fatihah 7 ayat, surat Fatihah teh 7 ayat. 60.000 ilmu ku Imam Ali Al-Khwas Al-Burulusi. Disebutna Ali Al-Khwas Al-Burulusi. Aya Al-Barlisi, aya Al-Burulusi. Imam Ali Al-Khwas guruna Syekh Abdul Musaroni maca Fatihah cek anjeunna 60.000 tah ilmuna ku kaula dikaluarkeun dina surat Fatihah. Kitu wali kutub mah
maca surat Fatihah hiji ge 60.000 lain 60.000 ilmu dikaluarkeun dibere putuh ku Allah jadi sagalanya hok tina surat Fatihah. Nah urang mah entos we baca alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ieu kitab dari kata ahadal kitab ieu kitab Quran teh la raiba fi teu mangmang deui la raiba la syaka la mahalata la raiba teu mangmang la syaka teu mangmang la mahalata teu mangmang. Jadi la syaka teh artina la raiba la mahalata teu mangmang deui. Cek Allah Ta'ala alif lam mim zalikal kitabu ieu Quran la raiba fihi teu mangmang deui fihi dina ieu Quran teh hudan aya pituduh lil muttaqin pikeun jalma takwa. Pirahaku teu kaarah tos ceuk Allah alif lam mim ieu dalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin ieu kitab Quran teh di jerona aya pituduh lil muttaqin pikeun jalma nu takwa kabeh. Alladzina saha nu takwa teh tegasna mah jelema-jelema yu'minuna bil ghaib iman ngabenerkeun percaya kalawan ghaib bima ghaba anhum kalawan perkara anu samar anu gaib anu teu kaciri ti maranehanana minal ba'si hiji dihudangkeun di jero kubur percaya mungkin teh bakal dihudangkeun jero kubur percaya panjang keneh lalakon teh panjang ye kakara alam dunya hiji alam arwah kadua alam arham jero beuteung inung katilu alam dunya kaopat alam barzah kalima alam akhirat terus dibahas hudang terus dibahas hasyr dikumpul di yusakuna digiring teh ku Allah digiring aya matahari tujuh nyata nyebrot kirang sapal antarana sapal teh panyolek sipatah sacurug henteu tina sirah kana matahari teh sacurug tujuh nyata nyebrot kabeh terus kakeum ku kesang terus diudag-udag ku seuneu neraka anu naik lepas dicekelan ku 70.000 malaikat 70 dicekelan ku 70.000 rantai hiji rantai 70.000 malaikat terus dihisab geus dihisab dihitung terus ditimbang geus ditimbang mungkin mana anu berat amal alus amal gote terus nyukang siratal mustaqim geus nyukang siratal mustaqim neme anu sae anu bagian salapat ka surga nu awan ka neraka panjang keneh lalakon teh astagfirullahaladzim disangka nama meureun geus urusan teh nepi ka dieu ari engkeun urang menghadapi alam kubur mah wanaon naik mawan naon mun teu cinta ka Rasulullah lamun cinta kalau jeung cinta ka Rasulullah tah salamet jelema teh salamet mun teu cinta ka Allah teu cinta ka Rasulullah mah ibadah sanajan barejeung ribuan tahun ge eueuh mangpaatna da cinta ka Allah cinta ka Rasulullah ka Allah teu cinta ka Rasul teu cinta ku kumahaan astagfirullahaladzim teraskeun dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib terus wa yuqimuna sholat anu takwa teh anu percaya ke alam goib jeung anu ngadengkeun sholat yaitu nabiha bihukukiha tafsir Jalalain kieu mun uih tinggal tafsir Jalalain ieu mah ditah maca ieu pan alif lam mim nepikeun ka humul muflihun tak ku abdi dihartikeun heula hartosna alif lam mim teh kieu wa yuqimuna sholat jelema-jelema nu percaya ka gaib nyata percaya dihudangkeun di kubur surga neraka tanu kitunya wa yuqimuna sholat jeung ngadegkeun sholat nyaeta anu migawe sholat kalawan pirang-pirang hakna maksudna syarat sahna rukunna sagarupana wa mimma razaqnahum wa mimma lan saking barang razaqnahum ngarizkian kami ka eta jelema teh
atoinahu mere kami kata jelema yungfikun nganapakakeun eta jelema teh jelema anu takwa teh ceuk Allah di jero Quran teh aya pituduh jang jelema takwa teh hiji alladzina yu'minuna bil ghaib nu iman kana ghaib kadua wa yuqimuna salat anu ngadegkeun salat jeung salat sahna jeung rukun-rukunna katilu wa mimma razaqnahum yunfikun jeung nganapakahkeun kana rizki kami nu geus dibikin ka manehna aya kene encan anggeus nepi ka dinya waladina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik jeung jelema-jelema nyaeta wa mimma razaq jeung jelema-jelema anu yu'minuna bima unzila ilaik anu iman kana perkara diturunkeun ka anjeun Muhammad nyaeta Quran wa ma unzila min qablik jeung perkara nu diturunkeun ka nabi-nabi memeh anjeun minat ayat Taurat wal Injil wa ghairihima Jabur tah percaya kana Quran Injil Taurat Jabur wabil akhirati hum yuqinun jelema nu takwa teh ka akhirat ngayakinkeun pisan make pisan wabil akhirati jeung kawan akhirat hum eta jelema nu takwa teh yuqinun ngayakinkeun pisan ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun lamun ditabir ku isim isyarat ulaika eta isim isyarat maknana teh aduh tah mama gentur Ki Haji Ahmad Satibi aduh puta mama Ki Haji Ang Hidayatullah lamun ngahartikeun ulaika aduh eta jelema nu kitu teh nyebutnya aduh lain aduh nyeri bakat tingku aneh aduh eta jelema nu kitu teh ulaika ala hudam mir rabbihim jelema nu iman kana gaib ngadegkeun salat nganapakahkeun harta jalan Allah jelema nu percaya kana Quran Taurat Injil Jabur jeung jelema nu yakin ka akhirat nu kitu teh ala hudam mir rabbihim tetep dina pituduh ti pangeran manehanana wa ulaika humul muflihun tah jelema nu kana ditu teh humul muflihun jelema nu bagja anu untung dunya akhirat tah ieu teh sayembara mun urang hayang disebut ulaika humul muflihun tah jelema nu kitu teh nu bagja dunya akhirat berarti urang kedah kahijina nyaeta takwa anu takwa teh nu iman kana gaib wa yuqimuna salat nu ngadegkeun salat wa mimma razaqnahum yunfiqun nganapakahkeun kana rezeki dipake di jalan Allah waladina yu'minuna bima unzila ilaik jeung jelema-jelema nu iman kana Quran wa ma unzila min qablik jeung perkara nu diturunkeun memeh anjeun Taurat Injil Jabur jeung kawan akhirat yakin tak urang teh kudu yakin ka akhirat kudu iman kana Quran Taurat Injil Jabur jeung kudu ngadegkeun salat kudu nganapakahkeun harta jalan Allah jeung kudu iman kana gaib ulaika humul muflihun tah mun urang kitu nu kitu teh jelema bagja cekap teh lebih kalinya terasa disambung summa wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim tak ieu disebutna ayat kursi gagah ayat kursi mah tuh khodamna ge disebut Saidul Kandiasnya ieu teh ayat kursi teh Bapak Ibu luar biasa disebutna ge rajana ayat Quran ayat kursi guru abdi ti maghrib nepi ka isya 313 kali ayat kursi 311 kali nepi ka isya da moal kabujeng da ayat kursi mah panjang 100 kali ge ti maghrib nepi ka isya paling 100 kali mah 313 kali tos salat maghrib wiridan terus badiah maghrib maca we pas nepi ka isya teh 313 kali
aya nu aneh ayat kursi mah dina palebah wala yauduhu hibduhuma wa huwal aliyyul azim. Ta eta teh disebutna hatena ayat kursi bangsa jin teu bisaeun maca wala yauduhu hibduhuma wa huwal aliyyul azim. Jadi aneh teh jin teh bisaeun maca Quran kabeh ge bisaeun palebah eta mah henteu cenah. Ceuk saha? Ceuk Imam Abdul Hasan Asyadili jeung Imam Ad-Dairabi jeung Imam Haqi An-Nazili abdi jajah ti Syekh Mahmud Siraj di Mekah jeung Said Hamid Al-Kab. Si jin mah teu bisaeun maca wala yauduhu wala yauduhu hibduhuma wa huwal aliyyul azim. Ta palebah dinya mah teu maju we. Tak iya ayat kursi entos urang mah supaya dihampura dosa katanya. Wala yauduhu hibduhuma wal aliyyul tak ieu anu hebatna mah wala yauduhuna. Terus engkin dihartikeun engkin. Terus wa amana rasul ila akhir Baqarah. Amana rasulu nepikeun ka ujungna. Ta ieu surat Al-Baqarah ujungna. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana pangsurna alal qaumil kafirin. Tuh mungkin dihartoskeunana na tafsir sawi tah bacaan begadinya cenah. Terus we syahidallahu annahu la ilaha illahu nepikeun ka inna dina indal islam. Terus qulillahumma malikal mulki nepika bighairi hisab. Terus sabbihisma rabbikal a'la nepika tungtungna. Terus idza zulzilatil ardu zilzaha nepika akhirna. Tah ieu wiridan ti Rasulullah. Mangga amal di hadomot mah diamalkeun ta ayeuna nuju di hawal Nabi Hud ayeuna putra abdi pan ditu. Tos ka makam Nabi Hud tos hawal Nabi Hud. Di Nabi Hud teh samingguan biasana mah. Di luhur gunung teu aya sinyal, teu aya telepon teu aya ditu. Mun cara gunung teh di gunung di tempat Nabi Hud sareng tempat tapana Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Balawi. Tah dibaraca ieu teh ayeuna teh. Di hawal Nabi Hud namina tiap-tiap bulan Sa'ban tangkin tanggal 15 nama di makam Zambal di Wali Kutub Habib Abdullah Al-Haddad anu ceramahna teh biasana Habib Ali Masyhur Abdullah bin Syihab Habib Salim Satiri tos teu araya dan namanya ku Habib Umar tuh. Jadi itu awasan-awasan di dawamkeun pisan ku wali-wali di hadumaut. Alhamdulillah cekap.